Alam dunia beuki keeng, loba jalma nu malaweng, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Bung Karno baheula, Bung Karno mah karomah ulah dikira deuleu babaturanana Sabang sampai Merauke, kiai-kiai deuleu kelas dunia na di luar negeri na Bung Karno Masya Allah berkaromah jeung boga wiridan khusus nu hese lain wiridan, wiridan ibadah adalah Bung Karno. Mantak carita Digul, carita Jakarta, carita dakwah Bung Karno mah muringkak bulu urang. Ketika Bung Karno rek dakwah Karangkas Bitung, emang naik mobil henteu, naik kereta api. Bung Karno di Jakarta naik kereta api, kebenaran kapanggih jeung sahabat baraha santri nu deuk masantren Karangkas Bitung. Cek santri teh, teh si jelema gagah amat pahareup-hareup di kereta api. Pahareup-hareup ditanya ku Bung Karno teh, ini mau kemana? Saya mau ke Rangkas. Mau ke rumah siapa? Mau ke rumah Kiai Anu. Oh, mau ke rumah. Padahal Bung Karno ge deuk ka imah eta horeng di kiai eta poe eta teh deuk acara gede. Jadi akur tak tujuanana. Berapa orang? Cek Bung Karno. Saya ada 15 orang mah. Udah nanti saya bapak yang bayarin ya. Ih, jangan. Enggak, udah biarin tah. Dibayaran punya 15 orang di kereta api. Atuh nanya si itu teh nanya, "Bapak emang dari mana?" "Saya dari Jakarta." "Nama siapa?" "Nanti juga kenal lah, nggak usah tahu." Tawadun teh coba. Lamun kuari, "Bapak ini siapa?" "Nggak kenal loh. Lihat nih apa nih? Nih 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 nih. Nih." Waduh, sembarangan tuh. Bung Karno, Masya Allah. Muringkak bulu kalau malam menulis sejarah Bung Karno. Turunnya di Rangkas babarengan yang santri. Pura-pura mau ke rumah Kiai Anu, rumahnya di mana? Yuk, cak santri bareng sama saya. Ayo, kamu duluan, saya belakangan aja. Bab saya nggak tahu rumahnya. Terus baru datang ke imah Kiai itu rame. Cak santri pan rame amat. Nanya emang aya acara nungguan Bung Karno. Tak Bung Karno nak. Horeng eta. Aduh, cak santri teh aing kita tadi bareng jeung Bung Karno horeng anak. Tawadu ya mah kula keur carita tawadu, Masya Allah, pohara amat. Tinggal santri be aing tadi bae atuh ceknya nanti aduh ngobrol biasa Bung Karno ku tawadu. Terus ceramahnya pidato pidato pinuh ku hikmah Al-Qur'an jeung hadis terus bae. Maka cek kiai eta walau kula disebutkeun kiaina nyaho padahal mah kuari ge moal heulanan sejarah pohara ieu. Sangkas Bitung, Pandeglang, Tangerang, Tangerang nya ceramah jadi Bitung. Ceramah nu di Bitung mah inget bae qu anfusakum wa ahlikum naro. Hendak abah kula sok dongeng Bung Karno bae eta ceramah Bung Karno qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar. Jagalah anfusakum dirimu baik wa ahlikum dan ahli kamu sekalian. Kalau kita cerita diri kita di sini, kalau kita cerita ahli, ada ahlun fiddin Bung Karno. Ahli berarti seagama cak Bung Karno teh, saudara kita itu adalah satu agama, berarti bukan Indonesia saja, bukan di Indonesia, yang di Singapura ahli kita, yang di Malaysia ahli kita, yang di Amerika, yang di Saudi Arabia, sedunia. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Kita harus peduli menjaga ahli-ahli kita, baik di dalam negeri Indonesia maupun di luar negeri. Sebab yang namanya satu agama itu adalah ahli. Tah cerita Bung Karno kadangnya sia. Nah ieu tah keur dirangkas Bitung santri tinggal kurucut cai mata, kurucut cai mata. Beres ceramah Bung Karno balik deuk dialanterkeun henteu cek kareta bae tah jam sabaraha ka Jakarta. Aya kuari gubernur naik kareta. Allah. Ulah meringkak bulu nu tak dikenang Bung Karno mah lain baik ku bangsa Indonesia, dunia mengenang Bung Karno. Masya Allah. Neye ku anfusakum wa ahlikum naro. Dirangkas ayat ceramah-ceramah cerita kenegaraan, namun dirangkas Pak. Sebab ndek itu menentukan 45 penaikan bendera, walaupun masih ditahan ku Belanda, tidak diperbolehkan, tapi Bung Karno geus ceramah, Tanggal 17 bendera Sang Saka Merah Putih harus naik apapun yang terjadi. Ceramah di Rangkas Bitung seperti itu. Tidak peduli negara manapun yang akan melarang penaikan bendera tanggal sekian, tetap harus kita taikan, harus kita kibarkan di mana saja dan siapapun. Indonesia harus mengibarkan bendera pada tanggal 17 Agustus 45. Eta ceramah di Rangkas. Tuh, teu bareng sia jeung Soekarno jeung aing. Bupati ge can puguh nyahoan sejarah kos kitu. Bu, bukuna ge geus teu meunang di kamana-mana sejarah. Geus inting-intingan sejarah-sejarah Bung Karno. Eta teh kan kuari dikasetkeun aya. Ceramah di Bitung aya kasetna, ceramah di Rangkas aya kasetna, ceramah di Pandeglang aya kasetna, kuari barisan da kuari nyaho nu asli nyaho lain ge. Pokona eta bae lah. Eta teh bukuna ge. Buh, teu meunang dibacakan ku bangsa Indonesia nu eta mah. Nu eta mah nu asli nu kuari anu eta mah nu di segala ke-PKI-an segala nu eta mah cerita PKI na lain PKI ke ente kajuna mah Indonesia kiai loba nu asup PKI mah nya moal nya. Ki Hairun salah satuna jelema nu dituduh PKI lantaran Bapak Ki Ahmad lantaran babar jeung Bung Karno seserian Ki Ahmad. Ah, iya sejarah tanggal 10 Muharram. 10 Muharram. Iya hewan, iya hewan. Kumaha ieu hewan ieu? Zaid boga munding. Cek urang Bandung munding ge. Cek urang Balaraja mah kebo. Serem kadang kebo. Eta Ki Zaid boga hewan munding, boga hewan sapi, boga hewan domba. Eta teh kudu jelas pengurusanana hiji kandangna jang paranti meuting. Ka hewan mah meuting. Si ade ke jang paranti kulem ulah kitu. Nya ka kebo kulem ai ka jelema segera hees. Tibalik. Jang paranti meuting teta teh kumaha kahayangna ieu yeuh munding teh. Kahayangna kuduna teh kitu naon ngaranna dipirunan, kudu make pirunan sebab betaheun nya namun make pirunan. Sapi kitu keneh ulah eureun-eureun nya mah tina cai jeung jukut. Domba, nah ieu domba teh kudu puguh tempatna teu meunang berkeliaran. Domba, awas sing ade urang boga domba, kemudian domba naik ka imah urang, kemudian domba nyabut gitu tatangkalan urang, engke di akhirat nu bakal di BAP nu boga domba. Sing ade sebab domba mah kudu diraksa lain kudu dilepaskeun. Kumaha lamun hayam sarua bae, hayam bebek versi silakan hendak mah tapi rumat kudu aya tempatna. Lamun versi nyaba ka imah batur gandeng mah ngoang soang gitu lain versi ngoang. Kumaha lamun boga imahna keur hees pan waktu teh waduh luar biasa aya nu jam sakieu mah hees, jam sakieu mah maca Quran, jam sakieu mah tafakur, jam sakieu mah batur tah mah nyaritakeun batur, nyaritakeun urang mah lain kitu ja. Maca Quranan dia urang mah. Tah eta teh waktu teh eta pan. Oh, waktu hees kumaha keur waktu hees aya ngoang ngoang. Pan eta nya lep-lepan aya soang. Kemudian deuk ngagebahkeun pan eta tunduh sok leungit. Ngagebahkeun heula tunduh sok leungit, asal tunduh leungit teu hees. Lamun teu hees peuting teh pan terganggu. Boga pagawean wirid, boga tahajud andai kata. Atawa soang jeung versi naik ka imah pan ai versi mah model, versi mah model. Lamun kurang diantepkeun nya mah tenang we asal digebahkeun crot. Eta heran versi boga kamodesan versi teh, versi teh kos kitu nya mah. Eta versi mah mun kurang lalaunan lalaunan dah moal, tapi lamun digareuwakeun coba buktikeun ku ari. Bisa dibuktikan versi deuleu tah asal digebahkeun crot ngising. Nah iya iya ngisingan imah batur lahan batur eta ngaganggu di akhirat bakal ditegor. Masya Allah geus cukup ulama ngabahas tentang hewan. Tahelanan nu pertama walaihi Isti'nafu dawamihi wajib kanu boga munding, wajib kanu boga sapi, kanu boga domba, kanu boga kuda. Ala pudawa bihi wasakyuha maraban hewana jeung inumanana ngombong disebutna. Kudu dikombongan teh sesuai jeung kebutuhan manehanana. Munding ieu mah gede kebutuhanna sabaraha tolombong. Sapi kitu keneh sabaraha tolombong. Mun di urang mah kitu naon ngaranna sundung. Bandung tolombong sabaraha sundung ya, sabaraha tolombong ya, kitu keneh domba mendak rarapih Cianjur, Sukabumi, Garut, Bandung domba marahal dijualna ka urang sugan berkeliaran eueuh eueuh berkeliaran mulai Bogor, Cianjur, Sukabumi, Bandung, Tasikmalaya, Garut, Ciamis nyana nyararian tempat, nyararian tempat ke ngarit ke tah baragus. Di urang mah aing ngajual hayang aing urusan embung dilepaskeun bae ku urang digebahkeun marah nu bogana. Tolong teh coba, tolong teh dilepaskeun. Masya Allah atuh batur teu kaok pepelakan, batur teu kaok pepelakan. Nah eta lah mendak digondrong mah satuju tak kula mah digondrong, digondrong di kebon jeruk baheula di Ciledug lantaran rame-rame nya nama melak naon gara-garana bunga kembang mun aya embe kadinya embe saha bae pencit pencit bae kakara ini kambing siapa? Kambing saya, bawa sama lu udah dipotong sama gua beres gondrong eta kos gitu. Iya mun marah tuh kenapa ini kan tanaman bagaimana sih? Ceknya kan itu mah harus dipagar. Udah gua pagar, kambing lu ke sini. Ntar mah kalau lu marah, lu nya gua potong lu. Babarengan orang gondrong mah kan. Eueuh. Eueuh nu miara miara geus sarua jeung di Cianjur. Kitu bae tah. Masyaallah. Datang ka kuari eueuh berkeliaran gondrong, kebon jeruk, tu Ciledug, boga nu kembang-kembang kembang kembang malaya. Nu aya mah masih kene budaya jahiliyah mah. Iya, pasar Kemis. Cilongok henteu Cilongok. Ketinggalan. Pasar Kemis, Kendal kan itu terus. Ya budaya jahiliyah na masih kene. Ka baheula-bahelaan sepatan mah komo bapak moyang na teh mah ka ditu. Ya Allah, ya Rabbi. Mentak imah teh imah bararsih di urang buat tanggalan. Lain embung melaknya nage. Asal melak kaheula-heula jeung embe. Embe ge ngobrol tuh, tuh, tuh. Dahareun urang tuh keur melak. Embe ngobrol. Nu melak ka jero, bah kompetisi nya. Paheula-heula gelut embe jeung embe. Tah eta teh hese jasa. Tah wajib dijaga sing hade. Kitabna aya besi pajarkeun eueuh kitabna teh ieu. Walaihi ala pudawa bihi wasagyuha wajib eta hewan teh kudu dibere dahar, dibere nginum, disebut dikombong. Kemudian termasuk hewan-hewan anu laletik mun urang boga piaraan hayam, hayam wajib diparaban, mun aya nu paeh kurang parab bakal ditanya engke ku Gusti Allah. Jangka neraka mah cukup teu kaparaban hayam bae. Boga lauk urang paraban lauk ge sarua bae kebutuhan manehanana sakumaha. Kitu keneh boga manuk, manuk mantak ahli tasawuf mah tilok boga manuk. Lantaran manuk eta dikurungan ku Sidina Ali dibeli budak. Ieu manuk sabaraha duit cek Sidina Ali sekian. Beli. Begitu dibeli dihiberkeun. Bantuan dihiberkeun cek Sidina Ali nyana leuwih senangeun hirup babarengan jeung baturna daripada dikurungan. Tuh eta cek Sidina Ali, lu sering Sidina mah meuli manuk dihiber-hiberkeun. Andai kata endek eueuh masalah fikih caritana lain tasawuf. Lantaran aya jelema nu kadedengekeun suarana ka purukutut teh. Aduh, mun geus ngadenge purukutut hutang ge leungit. Mantak tilok bayar hutang. Ngadengekeun suara purukutut bae. Ieu sabaraha ieu purukutut nu ieu, nu ieu mah 1 juta, nu ieu 2 juta, nu ieu 3 juta, nu ieu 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 mah purukutut pancawarna, ieu mah 30 juta. Eta barura eta teu dikurkeun, lamun geus dikurkeun bisa 100 juta, 150 juta. Purukutut segede kieu 150 juta. Masya Allah. Didahar ge ku sorangan teh seubeuh. Berarti naon eta eta nu dibutuhkeunana? Suara. Suara purukutut Masya Allah luar biasa. Mantak aya jelema keur mandian purukutut kieu we teh isuk-isuk teh geus teneng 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 teneng. Efek leupas 30 juta. Geus lain purukutut teh. Aduh, 30 juta, cakena 30 juta. Pamajikanna naon? 30 juta ieu ber. Geus ngalamun ngarokok 30 juta. 30 juta tungtungna mah lain bunga edan. Sok aya-aya bae jelema teh. Eta teh heg we cek fikih mah asal diurus. Asal diurus kebutuhan purukutut teh naon, kebutuhan manuk beo teh naon, kebutuhan manuk cicit teh naon, kebutuhan manuk dan lain-lain sebagainya. Eta teh naon para ulah kieu purukutut engke dibere cau Ambon. Cek purukutut waduh aing teu beuki atuh ieu mah. Bahakan Gus ya. Jelang ngaglaleg. Aduh, aing kadaharan aing cek purukutut. Kudu akur tanya heula. Tut, ai sia kadaharan sia naon? Tanya heula. Ulah main bere-bere bae pan urang manyar nyaho urang. Geus tah mah bangsa apung manyar, bangsa manuk anu sok bring hideung teh naon ngaranna? Peking. Eta teh nyaho, geus maninin geus lain deui. Maninin geus teu kabitaeun nya ku pare-pare maninin mah geus. Teu kabitaeun nya mah ku hileud-hileud leutik maninin mah tah. Mantak hajuna jana encak-encak di tangkal nu sejen haju ngising tah eta engkena bakal jadi mangandeuh maninin tah. Bawaan maninin eta aya mangandeuh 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 tatitet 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 meunang bae 10 poe timbul. Mangandeuh bawaan manuk maninin teh nu sok mamawa mangandeuh mangandeuh mangandeuh. Mendak aya dina Hayatul Hayawan. Kitab Hayatul Hayawan paranti nganyaokeun manuk jeung karakter-karakterna kabelah ditu haram jeung halalna. Ka maninin mah manuk teu bagus sebenarnya mah lantaran pamacokna panjang. Ai manuk leutik ai pamatukna panjang. Nu mantaknya nama kabeukina ge teu bagus hileud nangke di mana-mana nyana enclak bakal nangising di dinya engke bakal jadi mangandeuh mangandeuh teh pan teu bagus. Maninin eta manuk teu bagus kuari mah dibeli ku batur. Sabaraha duit ieu maninin 500.000. Heran aing mah maninin 500.000. Naon nu diarahna isi maninin. Tah eta kos kitu lah. Nah ieu manuk baik baik secara tasawuf mah teu bagus, secara fikih mah heg bae aya jelema nu terhibur ku suara manuk. Sebab kelengkapan alam teh Gusti Allah teh nyieun untuk kelengkapan alam ialah manuk. Aya jelema keur pusing-pusing ngadenge baceona manuk waduh serba bisa ieu manuk cek nya teh. Cek pamajikan ai kakak teu bisa henteu. Ngabaca boro-boro ngabaca yo kakak mah ngojek ge eleh wae sial sia. Manuk nu ngabaca nya nu ribut. Manuk serba bisa. Tah eta lah manuk. Nah, ieu kadaharana kudu diselidik mun ti kukur naon, perukutut naon, beo naon, menini naon, manyar naon, kerak naon. Ah, mun kerak bahaya. Kerak mah bahaya ulah, ulah bae. Urang resep jasa ka manuk kerak pan ai sasada mah bagus. Pak, kerak tah. Tapi ulah, naon sebabna? Atuh padaharanana teh berarti isuk-isuk keluar teh. Bahaya ke atuh ambreng-ambrengan. Kerak mandak aya bahasa kolot baheula dasar kerak beuki tai. Kerak. Tapi budak kuari mah teu pentingnya raweun ka manuk. Sebab manukna geus eueuh aya ge di tempat manuk. Ai baheula mah zaman kula leutik asal keluar bae Masya Allah manuk jaket rot. Serem teh ngaranna jaket rot. Sareng gunting hidung teh geus puguh alap-alap di luhur. Kuntul mah di sawah rentul anu luar biasa. Urang neuleuh kuntul sasawah ngayapa putih kabeh Masya Allah luar biasa. Manuk sok segala manuk aya di sawah teh eta alam nu kamari subur teh neuleuh manuk di sawah di huma. Masya Allah tatangkalan kabeh haju tatangkalan naon ge bangun eueuh nu boga buah tangkal buah teh ku kabehan di ala eta berkah amat. Baheula mah aya tanggal buah hiji angin gede diparulung ku kabeh nu bogana teu nanaon. Kok bisa teu nanaon atuh nu bogana ge teu melak ieu. Da jadian sorangan tapi eta di kebon pohara jasa kebon mana wae bisa dipulung ku urang. Eta zaman barokah anu luar biasa. Nah, zaman kamari tinggal kenangan. Beuh, kuari mah geus sararese hese, subur mah subur tapi sabares. Ningali manuk geus eueuh. Kuntianak ge baheula mah ngahiji jeung jelema. Ngahiji kuntianak teh atuh urang-urang nyana-nyana. Urang kaluar, ah aya kuntianak kan tah. Aya kuntianak kan tah. Komo malam Jumat mah jeung malam Salasa. Aya kuntianak. Aja bae kolot mah ngomong teh aya nu reuneuh moal salah. Tah, mulai tah kajahiliahan-jahiliahan aya deui tah. Heuh bener bae emang kosok aya tah, asal aya kueuk aya nu reuneuh, nu reuneuh ditungguan ku kueuk. Dumantak abeh naon eta? Pinter kolot baheula mah kasalakina ulah ka mamana sia. Ulah ka mamana pamajikan sia geureuneuh. Emang kunaon tuh kueuk di luhur sok aya kuntianakan, mantak salakina atuh ngahekek we di dinya. Ngolotan disebutna. Terus gitu. Ala lakur beta kolot baheula teh. Aju deui nurut beta minantuna. Mun teu ka mana emang ngadenge sora kueuk cenah ka yang pamajikan. Puguh mah beukian nyanana. Eta zaman kamari ieu geus eueuh. Geus eueuh tah kamari ieu. Tapi bener urang kaluar mah eta. Kueuk aya tah urang kueuk. Teu kebel aya sora. Tuh nu bogana cak. Urang nanya ka kolot nu bogana kueuk teh kendaraanana nu sok numpakanana eta. Oh kitu. Kuntianak ngaranna. Eh kuntianak sok kosuma, kuntianak mah nu sok ngarumbai buukna eta kuntianak ngaranna. Ajunya nama tilok make calana kuntianak mah. Pentingna kadeuleun teh kuntianak. Kolot baheula teh dongeng kos kitu. Ai kuari dikontrakan Pak Haji loba eta. Loba aja eta kuntianak mah lulu eta. Ya Allah. Ai baheula mah naik naik eta naik manuk kueuk, kuari mah naik Scoopy. Ya Allah, ya perbedaan alam, ya perbedaan zaman. Si keneh subur jasa. Masya Allah, urang menyaritakeun babanjiran bageret, berada setengah babanjiran simeut, Masya Allah. Aduh, geus teu kawadahan. Urang dieu kabeh ka sawah ngalaan simeut nu botol teh anu ditiir teh. Simeut lagi geus macem-macem aya nu teu meunangan bae deui sarua pangitik tinggal pangitik tapi teu meunangan bae. Bebeja ka bapana batur mah meunang sabotol dua botol mung satiran tiran tiran ulah mah teu meunang. Mana pangitikna? Ieu coba ka dieu ku abah diitung heula. Mais manggang ngorogo poos, mais manggang ngorogo poos. Atuh sia mah poos. Tungtungna poos. Moal meunang-meunang sia. Nah, ku abah deuk dihitung bari mais manggang ngorogo. Tah ngorogo bae tah atau mais ge tungtungna mais manggang ngorogo mais manggang ngarogo. Maisna mais tek. Ditungtung tadi mais teh potong. Tak, geus mais. Bener bae. Puh, begitu ka sawah deui, masyaallah. Meuli nya lauk mais. Pohara jasa. Cikene. Cikene alam-alam nu kos kararitu teh. Urang lamun aya kokorolokan, we kokorolokan didelekeun we ku urang aya anak lele, pasti aya indungna. Aya anak lele segede kieu segede curug, indungna kajen kumaha ge. Aya indungna teangan. Teangan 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 teangan. Geus ulah diteangan-teangan cakolot pasang bubu wae. Ge pasang bubu geus terapkeun ka dinya kotrek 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 kotrek. Lah malah loncor mah eta cai ka sisina ge. Artina henteu rapi tapi eta pinu. Nang saha eta nang Allah melalui malaikat kadinya karunya teh budak. Bubu pinuan. Padahal lah tuh moncor ka dieu ge bisa tah ka sisi bubu tapi masyaallah dibawa luar biasa. Tah eta zaman geus eueuh kos kitu teh zaman subur luar biasa di mana zaman subur mah aneh. Kumaha anehna? Musim hujan ngecerek urang teu ka mana-mana. Ieu teu ka mana tuh jahese. Hese tapi dahareun ku Allah dikiriman boro-boro di sawah di solokan leutik ieu di luhur kenteng bae aya lele aya gabus model bae. Model di luhur kenteng urang keur kieu we tiris isuk-isuk aya cai dia hujan ngecerek ih di kenteng. Aya lauk gabus gede cokot nang saha ngiriman cak Allah sia dagang teu bisa tani atuh hujan dahar mapan sia kudu tak wae kiriman gabus ka kenteng tah goreng ku sia asal goreng boga keyakinan ka Allah dahar datang ka urang. Ieu mah kuari keyakinan geus eueuh keyakinan kieu lamun teu digawe hese sia dahar atuh hese bae bohongan keyakinanna kana digawe mun teu sakola sia teu boga ijazah moal bisa digawe atuh keyakinanna ka dia ka dinya. Mendak anak inda zoni abdi bi kuring mah kumaha sangkaan hamba kula kuari sangkaanana geus eueuh keyakinan baheula mah yakin. Duh cek kolot baheula deuk ka mana mah teu kudu dahar asal ngadahar ieu ieu naon tah ngadahar dangder congona doang amis ge deuk ka mana kuat ge sia ngadahar 7 bae pokona. Kuat dia amis deui geus kitu bae teh mah masyaallah pohara jasa kukuk bae kukuk leutik keneh isuk-isuk kurang gadinya leutik cakolot teh hayang ngadahar kukuk amat gampang tutupan kan tutupna make anu di awi teh anu ngaranna nu di awi teh kitu ah longkopna tutupan make longkop ngan make kuku heula dikitukeun saeutik trek nah longkopan gadinya bisa ditungguan aditu heula sakedeung semenit 2 menit sajam beda bude kuku ngadadak bude coba eta kolot baheula bisa kos kitu eta ya Allah ya Rabbi Masya Allah. Ieu mah keur carita zaman-zaman kamari nu budak kuari mah geus teu ngalaman kos kitu. Ngalaman kuari mah HP digerokeun ge ku bapana. Hei, hei. Hei, jadi heula. Budak teh itu si kurang teu gade ge tanaon kagok mah. Atuh, nang sameulikeun eta HP-na, nang mana? Aing teu ceurik pan, ai dibere digerokeun ke nembalan. Ieu zaman kos kitu kuari. Zaman HP nu meuli kana mana lantaran nyanana ceurik, ai teu dibelikeun ceurik, ai dibelikeun atuh eta kos kitu digerokeun teh. Kita ka warung, warung teh balanja orang. Embung mah. Zaman araredan kabeh. Anak jeung indung edan kabehan. Nah, iya, keur carita masalah itu hewan wajib dibere parab di paraban eta hewan diinuman mun embungeun nu bogana Zaid boga munding kemudian teu daek maraban munding sedangkeun eta munding geus sasada bae. Oh sapi tah mah tuh asal geus sasada bae berarti lapar moh dua rupa sasadana lamun moh berarti yang lakian teh sapi tah itu kata kanyawan banteng lamun moh lapar moh lapar tapi lamun moh jia tuh kula mah sanajan lain tukang sapi ge nyaho nyaho bae pokona mah sanajan eta ge teh kebo sasadana beda-beda eneng eneng teh mah anu bapana tah beda teh mah lain hayang parab teh mah neuleuan wajib di paraban mun teu daekeun maraban sapoe dua poe teu daekeun maraban keluarga geus ripuh sedangkeun eueuh anu ngarit lapor ke hakim tah hakim teh urusanna ka kebo-kebo. Ji urang lamun di negara Islam rapih ya sebenarnya mah lapor kamari mah lapor urusan tolak ya kan urusan nikah kuari mah urusan kebo pagi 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 siapa ini saya ngaranna nu boga kebo nu bagus saya nya pan ai Dedi mah teu bagus boga kebo Peri Dedi jore nya boga kebo saya ieu mah Mang Salawi tah pas Salawi atuh ieu Salawi ieu tah ieu pas saya kula anak Salawi cek nya teh ampura beusi aya Mang Salawi di dieu pasti aya hiji mah aduh sia sangaran kula Kasim kuduna mah Kosim lantaran anak Salawi jadi Kasim Kasim sia enak lapor Pak kunaon Abah kula salawi henteu daekeun maraban kebo geus dua poe kebo ngoe-ngoean bae. Je, ka RT-an saja RT 404 kula. Hege. Kelurahan sa. Lah, kurang mah geus eta we pokona mah. Ya geus. Nah, datang tim ti kehakiman datang ka dinya. Mana Pak Salawi? Saya, Pak. Ini kambing kerbau siapa? Ya, saya, Pak. Berapa kerbaunya? 6,5, Pak. 6,5. 6 meneng 1. Oh iya. Ini ada laporan tadi pagi anak bapak. Bapak punya anak namanya Kasim. Iya. Laporan apa itu anak saya? Laporan nih tanda tangannya, surat laporannya jelas bahwa dia anak Pak Salawi. Pak Salawi sekarang padahal sehat, tidak mau lagi ngempanin kerbau. Betul? Betul. Nah, ini keharusannya menurut agama yang telah dijelaskan dalam Undang-Undang 5 pasal 5 di Indonesia. Ayat tahu teh undang-undang. Nah, ini nih fa inimtana'a ujbira fil makul ala bai'in aw alafin aw dhibin. Ketentuannya dalam pasal 5 Undang-Undang 5 di negara Indonesia, kalau ada seseorang yang punya kerbau kemudian tidak mau ngempanin, nah ini adalah keharusannya 3. 1, harus dijual bai'in. Kedua, kalau tidak mau dijual harus diempanin. Kalau nggak mau jual, nggak mau ngempanin, potong bagi saya. Kok begitu Pak Hakim? Iya, ini kitabnya tuh. Fil makul ala bai'in aw alafin aw dhibin. Kelihatan nggak? Udah nggak kelihatan, saya udah tua, Pak. Ya ini undang-undang pasal 5 ya. Jadi harus itu nggak mau, tidak boleh tidak harus dijual. Ah, jual nggak mau Pak, saya mah. Nggak mau jual-jual kebo. Kenapa emang? Rasanya kasihan dapat saya ngempanin kok dijual. Aduh, mau diapain itu sama lu? Empanin atuh. Ngempanin juga nggak mau, anak saya nggak mau, saya nggak mau, biar pada mati aja. Goblok lu. Udah dipotong aja. Mun teu daekeun bae dijual tetep teu daekeun, maraban embung, pilih di antara dua hakim, antara dijual jeung dipencit. Tunggu 1 hari kemudian, 2 hari kemudian, 3 hari kemudian. Hari pertama harus ada tim dari kehakiman untuk ngempanin. Hari kedua ternyata dia masih belum terenyuh juga hatinya. Waduh, terenyuh. Masih belum mau dia ngempanin. Hari ketiga bawa oleh hakim ke pasar, jual, duitnya kasihkan. Rapih di negara urang. Kunaon sebabna? Sianatan lirruh, sebab ini hewan tidak boleh diabaikan, tidak boleh dibiarkan. Itu keneh manuk purukutut geus eueuh sadar. Anak geus bebeja pak eta geus eueuh soraan purukutut pak kurang parah pak. Lah, hayang aing moal maraban. Emang kunang itu. Puyeng aing. Beak ku purukutut bae. Atuh aing beak ku purukutut mah bikeun atuh jual moal kana sapaeh-paehna bae. Itu beres udbiro lapor ke hakim. Pagi Pak Hakim, pagi siapa kamu? Saya Teddy. Pantas buka perukutut mengaran Teddy. Iya, ada apa ini? Laporan Pak atas nama bapak saya ini, saya anaknya. Kenapa? Bapak saya punya perukutut, burung perukutut itu suaranya sekarang udah serak. Kenapa tuh serak? Oh, kurang empan Pak. Kenapa nggak dibeli? Justru itu saya laporan ke sini, tolong ditangani permasalahannya. Sebab saya suruh jual juga nggak mau, diempanin juga enggak. Ini rasanya 2-3 hari lagi isdet Pak. Apa itu isdet? Waduh, gue tahu isdet Pak Hakim. Mati. Oh iya mati. Survei ku hakim di deuleu. Nah, panggihan. Ternyata embungeun, pilih tilu. Ala bayin aw alafin aw dhibin, jual atau diparaban atau dipencit beta perukutut bet. Eta teh kudu aya tim ti nagara. Masya Allah, Islam kurang kumaha rapih jasa majarkeun cenah cek jelema-jelema nu ekstrim terhadap Islam. Hukum-hukum Islam itu sebetulnya kekurangan. Tai podol sia ka dieu sia ngomongna jeung aing. Aya eueuh tah di Kristen urusan purukutut. Ayo sia. Aya eueuh coba ayo dihukum encek urusan embe segala macam. Moal aya. Paling aya kemanusiaan doang, mengganggu dan mengganggu. Ieu mah lain, ketentuan langsung ti nu bogana ti Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi urang, melalui penjabaran ijma ulama, jadilah kos kieu. Ya Allah, eta lamun hewan anu didahar. Nu didahar teh anu sok didahar mah ya sapi, ya munding, ya domba, kemudian atuh ayeuna mah ayam, persi, soang. Nah, kumaha tilu tak ketentuanna namun teu daekeun, mun teu daekeun maraban jeung inuman, berarti tilu ketentuanna bai'in jual, altin paraban, awzibin pencit. Kumaha lamun binatang anu tara didahar? Aya binatang cocoan tara didahar, ucing misalna, anjing misalna, boga anu hideung teh naon ngaranna nu sok aya di Lampung teh, nu sarua jeung mamang teh beungeut teh si amang. Nah, camang teh eta teh ua-ua dan lain sebagainya. Eta binatang-binatang maung teh ya. Kemudian gitu boga di kebun binatang mah pan segala binatang aya. Komo teh kuari mah Taman Safari mah seluruh binatang dunia aya di Taman Safari mah. Urang dek ningali binatang India, binatang Afrika, binatang Amerika, binatang nah aya. Eta kos kitu kan aku lagi pernah kadinya. Pernah neuleuh ngan gua mah dek di dileukeun ieu teh dina kitab Bayatul Hayawan kos kieu ye. Engke halal apa halal coba deuleu buktina. Tan mantak urang neuleuan ka ditu banteuna naon ka kebon binatang neuleuan ieu bentukna nu kieu halal, ieu haram gaji. Jadi urang datang ka ditu teh ngaji ka kebon binatang teh lain mawa si doi ka dituna. Teu beres teh mah tuh. Tuh ente kula inget ka Abah Ucu. Ucu almarhum Caringin nya aya nu ngajak ka kebon binatang. Kadinya ka Taman Safari. Berangkat biasa ka ditu. Aya neuleuan haram halal na bae cak Abah Ucu teh. Oh ieu binatang, oh ieu, oh ieu nu sok didongeng-dongeng teh cak Abah Ucu teh. Naon? Peucang. Ieu horeng peucang ieu, pinter sia peucang cenah. Ngelehkeun maung teh peucang ieu horeng baheula maung eleh. Ujana tak ku peucang. Munaon eta cak peucang teh masih ka mana ka anak maung. Eueuh nya mah keur neangan dahareun. Bejakeun ka Masya, aing aing ngalakian Masya gitu. Bejakeun sia ku aing ka mai, bejakeun. Bejakeun ku sia. Sambarangan main ka galak. Aing ge nyaho. Bejakeun ku sia. Waduh barang datang teh mak, mak tadi aya peucang. Kunaon? Aya naon cenah nya ka dieu? Kunaon ngalakian emak. Tolol peucang mana tuh nu di itu teh udak eta. Diudak ku maung. Wah, atuh peucang teh geuleuk. Wah, aing beunang asana cak peucang ieu. Aing beunang asana ieu. Kabeneran aya gonggorong. Asup jana ka gonggorong. Set, maung ge poan, set. Teu asup maung mah ngan sakieu doang nonggeng we. Peucang balik deui ka dieu. Nah, ini dia. Aduh geus aya-aya bae. Ya tinggal orang dongeng binatang nun teu didahar kumaha coba. Wallahu a'lam.